biasa malam ada biasanya tak ibrah di mana kanggo nuturkeun akhlak dan sunnah-sunnah Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abah rasa acara kuninga ieu mah ai sesederhana mah insyaallah paratos kuninga sadayana paratos terang ieu mantenna teh adalah anu kasebat ama Eyang Rende. Ama Eyang Rende teh muridna ama Eyang Cibaduyut nuju di Cihapit. Satu acara kamari sasih kamari urang ziarah ka Cibaduyut anu mirip ka Cibaduyut tah kitu sapalih muridna anu nuju di Cihapit satu acan mukim di Cibaduyut. Margi ama Eyang Cibaduyut satu acan mukim ka Cibaduyut mantenna mukim heula di Cihapit. Keras kaselak mantenna pasantren heula ka Sapalih Bangkalan uih deui ka Bandung rembe mukim di Cibaduyut. Ada satu ya Pak Bu, ada satu anu tiasa ku urang dipetik seueus pisan anu tiasa dipetik tina riwayat hidup mantenna ieu mah sakedik poe. Sapalina nu katampi mantenna nembe masa tren mun ceuk basa urang mah masa tren. Dina usia 40 tahun. Nah ini salah satu anu tiasa ku urang dipetik yen milari ilmu teu kahalangan ku yuswa, milari ilmu teu kahalangan ku situasi jeung kondisi anu mana dina umumna umat Islam dina saat ayeuna seueur pisan kajantenan tidak menutup kemungkinan ieu terjadi ka diri urang sewang-sewangan dina hadina teu acan nikah mah urang teh teu tol ka pangaosan. Dina nalika teu acan nikah mah urang teh dina nalika nuju lalagasan mah estuni waktu teh diabo milari ilmu. Burung weh nikah mulai aya sisi nu dicoplokeun. Kadituna terkadang seueur di umat Islam nu terjadi dina saat ayeuna begitu parantos nikah ngarumasakeun bahwa mencari nafkah untuk menafkahi anak dan istri ini adalah hukumnya wajib sehingga sering ia dijadikan dalil supaya ajeuna teu kadang direk kana ngaos. Seueur pisan ka kuping panginten ku urang jalma aya kunaon teu ngaos pan abdi teh milari nafkah kanggo urang kali kanggo anak istri dina sabada pasantren di Mama Eyang Cibaduyut teh dilajengkeun masantrena di Mekah salami 11 tahun bari usiana paratos sudah tidak muda lagi kinten-kinten diurang ayat yang kieu umurna geus teu pati ngora tapi keinginan untuk pesantren masih tinggi yeuh tiasa kurang diambil salah satu dina kepribadian anjeuna nu tiasa kurang diambil dina saat ayeuna. Intinya apa? Apapun yang terjadi kepada diri kita, baik itu karena kita sudah menikah atau nepi sudah gaduh keluarga atau nepi memang yuswa urang parantos teu anom deui tong jadi halangan kanggo milari karena talabul ilmi minal mahdi ila milari ilmu teh kudu ulah putus kewe diren kawas mah bila mana paratos paos ini salah satu nah anu tiasa kurang dipetik masya Allah. Mudah-mudahan orang tiasa kacapretan ilah dina mencari ilmu kimatana amin. Mudah-mudahan orang tiasa seueur bisa hikmah anu ku anjeunna tiasa kurang dipetik tapi ieu karena jalaran waktos anu memang teu memadai urang ngambil sedikit dina mana kimatana anu tiasa kurang diambil dina saat kali ini moga-moga kurang sadaya nasi kacapretan akhlak mantenan buka solehan mantenan amin ya Allah ya Rabbal. Keluarga ulah jadi halangan yang urang milari ilmu kasusah kabingung tong dijadikan halangan yang urang milari ilmu. Nomor dua dunia apapun yang ada di dunia ini tong janten sesuatu nu menghalangi pandangan urang yang milari kenikmatan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi. Wa ala alihi. Wa ashabihi. Wa ashabihi. Wa azwajihi. Wa azwajihi. Wa dhurriyyatihi. Wa dhurriyyatihi. Wa ahli baitihi. Wa ahli baitihi. Radhiyallahu anhu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
أرح ونوما كالعادة.